Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sahabat ya, pada kesempatan kali ini saya berada di Kampung Pagelaran ini, Kecamatan Cibugel, Kabupaten Sumedang, Jawa Barat, Indonesia ya. Tuh. Masalah di belakang itu bawaan pernikahannya ya, satu truk tuh. Ayam potong. Bawaan pernikahannya satu truk sebarayanya, luar biasa tuh, lagi diparkirin. Halo bos, mantap. Kampung terpencil. Kampung terpencil. Lagi markirin mobil bawaan pernikahan dulu ya. Di luhur masih lagi diturunin bawaan pernikahannya, baraya tuh. Wah, terus beres gini. Telat. Ya, tuh, tas. Turun semua, baraya. Alhamdulillah ya, terlambat. Mantap, ada kursi, lemari, segala di bawah ya. Tarimani karena panik Sofia Rahmawati binti Suning Al-Mirja almarhum
dibayar kontan. Terima abdi nikah Kak Sofia Rahmawati binti Sumin Alwinja almarhum kalayah nganggo emas kawin emas 10 gram dibayar kontan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah alladzi wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du Faya ayuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim bismillahirrahmanirrahim. Wa la taqrabuz zina innahu kana fahisatan wa sa'a sabila. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa wa taqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Al-ayat. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ya ma'syara sabab man istata'a minkumul ba'at falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Wa man lam yastati fa alaihi bisyam fa innahu lahu wijaun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rak'atani minal mutajawid afdalu min sabina rak'atan minal ajab. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'na wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Mangga sakiacan akad nikah difaitan urang saserangan heula nyuhkeun pangapunten ka Allah Subhanahu wa taala dina sagala kalepatan urang sadayana. Mudah-mudahan mugi Allah Subhanahu wa taala ngapunten kana sagala kalepatan urang sadayana. Mangga dikautan ku istighfar syahadat sareng salat mangga. Astaghfirullahalazim, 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 allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Uzawijuka alama amaramu bihi min imsakin bima'rufin aw tahsin bi ihsan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Andrianto Ya Andrianto
nikahkeun kaula ka anjeun ka adi sabapa kaula anu namina Sofia Rahmawati kalayan nganggo mas kawin ku emas 10 gram dibayar kontan. Harima abdi nikah ka Sofia Rahmawati binti Umin Alwilda almarhum kalayan nganggo mas kawin ku emas 10 gram dibayar kontan. Alhamdulillah. Lancar ya kita. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana ya Allah, alhamdulillah yang bahuri jalali wajhikal karim wa alihi sultan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina sudah lancar. Ini suasana di Kampung Pagelaran ya, sahabat, yang sangat luar biasa tuh. Jadi kondisinya masih di belakangnya pedesaan ya, yang sangat masih asri. Alhamdulillah. Nah ini lokasi acaranya ya, di pinggir jalan. Ini kampungnya udah keren. Kalau yang di pinggir jalan bagus ya. Wa alif bainahuma kama Allah tabayna alihi wa fatima wa fatima zahra Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi ajmain subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'aluka al-ijabah bisirril asrar al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah Kang, akadnya udah beresnya. Doa terbaik buat pengantin Kang. Ya, semoga dalam mengarungi rumah tangganya dilancarkan segalanya. Pokoknya yang terbaik aja buat Terbaik aja ya. Makasih Kang ya. Luar biasa. Mantap. Oke, mudah-mudahan
lanjut acara sawerea. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin ya alihi washabihi ajmain amma ba'du. Satya pribadi singkiatu pungkusan anu kesawer budaya Sunda langkung pipayun pribadi semacam pun tenang margina pribadi semacam armanya orang sekedar kau ngadakeun katiling ati ka anu kagungan salametan akan api kana diselametkeun sakali deui hapunten pisan sanes ngaraos luhutkeun sanes tadi oge nu bade kau hapunten anu kasuhun dilisih ka kiranganana atanapi kirang raos padanana tapi sok sanos kitu mangga urang doakeun kurang sadayana mudah-mudahan ieu panganten sing janten kula warga sakinah mawaddah warahmah amin ya Allah ya rabbal alamin semoga berkah. Bulok kukus ngeluna kamangku wajah masari kembang melati melebah rupanya buah sengit manis ngadaling dinga campaka nukarek mekah mapaesa taman sari para bapak miwa ibu kasugri nusami hadir mugi sada ya sim abdi minang kawaki anu kakuan iya aja sejak kau dan hariri kidung minang kapanuhun ka Gusti Rabbul Ijati anu kaumatna panada abdi ka Gusti mugi ieu pertikahan dina karidoan Gusti laki rabi runtut rukun suka duka sakaperi mugi sing awet jodona tapi merganing balai diparekeun rezekina euis asih hirup tentrem repe rapi dipi asih para sepuh diparuji palawargi datang ke saminya nguciwakeun diri dina lebat rumah tangga euis asih picontoh pada jalmi cunduk waktu nu rahayu nitihun nu mustari aya bab jati pangeran ngadaduk ngajadi hiji diluhan para sepuh euis asih disakseni palawargi ngarieu sami karumpul tinu cakeun tinu tebing tidur pihak kanan pek gelis asep anak king kadede ibu jeung apa euis asep regap kemang ieu pepeli gelis tetes tunduk waktu bogapan
pangalamutan sejati pujahan salamina ayeuna mangapang kasaksi ibu ngadakeun amanat eulis asih bawaeun mah hidup di akhir dina ngelakonan hirup saceroning laki rabi walaping rumah tangga jampe daya deui malar teu nyorang pasendat eulis asep sing pada mah beresik hati lakuning jalma nu jujur tos pasti masalah deui baris pinanggi kabacaan sabalikna lamun sulit sok timbul kacang cayaan eulis asih kenikmatan moal panggih pidoana para sepuh wajibku hidup kasungsi laksanakeun piwajana jeung sasama kitu deui sing bisa silih ele dan eulis asih silih api silih geuing supaya selamat mutung sehat lahir sehat mati lakonana waktu nulima sangkan ceput jiwa diriku malah anggang karing rang eulis asing pinarang asih yang witi panutup ibu mihatur kauis kadeudeung ati kasih sumawona gerasing kieu tiki wari prakwarangun rumah tangga eulis asih anu dipirido Gusti amin ya rabbal alamin mugi Gusti tanah Kapanggung ke jauran teteh kapanggung ke jauran teteh kapanggung jauran nona tata hebatnya atuh da gayain atur nuhun buka dah ya buka tuh kayak data eta atau sabun oh jadi nuhun mamah nang tuh si mama